Weh. Nah, lesot kumaha? Ieu listrikna. Listrik kita jadi ya untuk masuk gitu. Lesot. Pantesan teh teh tina naonna abdi teh. Naonna ada aya salah teh kepeda. Internet apa berarti sudah diambil ya Pak? Gimana? Internet Pak? Internet tentu udah nganggo itu tuh, no. Eta teh wifi nu box teh. Oh, mana Udah tuh bener heh kumahanya kada di anu lesat naon tadi anu kerang dina itu mah pan aya kabel nu lesat teh di mana? terus pasang Atos. Ieu mah mutilas internet. Enggak penting terlepas di dinya ngangge nu. oh iya oh eta mah sanes berarti itu Sanes, oh coba ieu Papi musnya mana? maksudna Cina. udah bisa menerin CCTV di tempat di desa saya. Alhamdulillah CCTV-nya bagus. Udah gitu aja. Oke. Oke. Pelayanan puas ya Pak? Puas, mantap. Siap, terima kasih Pak.